Ah, dikubur rokok-rokok aja anjir sangsara. Wah, bah abi ogenan aduh aing. Aing ge jadi pangangguran dengan gawe. Bisi bos kareta. Aing boga edi. Mane ngaduk. Tulkeun cek aing, mane ngaduk. Terus kumaha ieu mun geus ngaduk? Sok we kita loba carita ngaduk we. Bulak bulak dieu sia teh. Kemana, bos? Sana. Dah ama Mang Jack, maker naon tuh di dia Mang Jack? Weh si Opi keur. Hah? Oh, itu si Opi kali gawe di saya, bos. Ini saya teh boga proyek kan. Yo, batur mah pegawai tadi aya 15 orang. Da waktuna tapi ka jam asar. Ai si Opi mah yang ngalembur cenah sorangan, da butuh duit, saya teh. Tah, ieu proyekan saya, bos. Lumayan 2 unit. Wah bener Mang Jack nya. Sekarang mah kena proyeknya. Karena proyek kan, bos. Tapi ini kieu bos, saya kendala saeutik, kendala mah nyaeta ieu keusik tah kurang gawe kegawean isu pernah kudu digarawe isu ke gawean tah. Mun aya makanya maka dibagi hasil. Mun proyek kan geus anggeus dibere komisi ke saya, bos. Sabaraha Mang Jack? Nah, sekitar 3 jutaan lah. 10 jutaan. Mohon. Manawi ieu mah, keun dibere komisi. Wah, jadinya dibalikeun ku saya beres ieu, beres proyek. Dibalikeun teh jadi 5 juta. Yo, da abi mah teu mawa duit cash. Pokoknya dina bank wae gitu. Mohon. Aya duit cash mah saeutik. Sabaraha? Aya meureun 500 mah. Oh, nya wios lah. Keun nu sasana mah ditransfer we. Heeh. Mohon. Boro sih tadi gawe opik sih ngelembur orang ngeglay pisan. Ya Mang Jack, 500. Oh, mohon. Mohon pisan. Ya, engke ku abi di kabaran mentos beres proyek. Nah, engke ku abi di kabaran. Sekarang engke punten di kantornya saenggalna. Heeh, sok Mang Ada Jack. bade ka mana? Ah, bade ka ditu tuh. Oh, mohon. Hati-hati, Bos. Ya, manual Mang Jack. Ya, Siap siap. ditaatkeun. Heeh, siap. Itu daripada si bos Asep areta mah aing nu ngaran Asep mah da itu beuki kana cecer. Ieu teh daripada beak duit pake WKWW. Aing mending paingkeun bisnis proyek pik pik pik. Geus ya teh capek heuh. Bos tah geus indit ieu dibere gope heula cenah. Kana di kantor aing minta 3 juta teh ditransfer ge padoli teuing. Tah. Keur aing hiji. Cuman hiji. Hiji. Tah aing 2. Tah kemana jadi 2 tanya. Nah, 2 kan maneh? Heeh. Dua bener, ha. Tah, ieu 50-an belikeun rokok bagi 2. Super urang mah. Heeh, siap. Ayo, balik. Ayo, poya-poya. Mohon pamandor. Yuk abi we tingali ya. Entos tos aya nu damel nama. Oh, saminggona siap. Abi mah ke yang terang bukan nama saminggo dia. Kada ieu kada rancingnya ieu bangna. Mohon siap. Siap. Mohon. Duh, ieu teh. Mah masa minggunya ieu si mandor aduh aing. Nuju naon Pak di dieu Pak? Oh, ieu nuju ningali proyek panitia nu abi nya. Tadi nelpon ieu nanti mandorna yang semingguan ieu teh tapi da insyaallah semingguan ieu teh aya akang geus di mana Kang? Abi tos aya Priyogi Kang. Oh, ieu nu akang. Sanes nu Mang Jack. Nuhun ieu teh nu abi, hah? Mang Jack. Nu teu kenal-kenal acan Mang Jack mah, ieu mah nu abi aslina ieu bade di damel tempat wisata ieu teh. Tapi diborongkeun. Hoyong samingguan deui lah insyaallah. Ieu tos janten insyaallah kanggo daerah dieu mah meureun. Lah, sae di paling dieu. Yo, Kang, kudu disebutkeun mah tadi teh pas liwat tadi teh abi teh papanggih jeung Mang Jack di dieu. Tah, ieu teh bangunan ieu teh nu Mang Jack cenah abi teh keur aya proyek cenah kitu. Kurang dana gitu. Ku abi teh dibere 500.000 DP heula gitu. Hah? Minta dana? Dana naon maksudna Kang? Sareng eta Mang Jack teh saha Mang Jack? Abi can gini nya. Bener eta lain Mang Jack. Pada tadi ngobrol minta bantuan kurang dana cenah gitu. Ah si kehead nipu ka aing. Kira abi. Ah, duka teh terang ieu mah nu abi aslina Kang. Abi ogenan ieu nyaratkeun notarisna teh aya sabulan setengah mah yang cair ieu teh aslina. Ieu mah nu saya. Ya, hapunten anu kasun jembar hampuran anu teu danya. Abi mah bade pariwas heula bade ningali di ka ditu lebak siurnya. Assalamualaikum. Oh, mangga Kang. Aduh, aing geus katipu ku aki-aki rabi. Goblok. Ya, Pik. Ya, urang teh teh hayang beres, bangunan teh yang buru-buru. Sok ayeuna mah aing mah teu nyaona naon lah pokona mah kudu beres minggu ayeuna. Mohon siap, Bos. Siap. Hah? Mohon mangga. Mohon. Insyaallah, Bos, insyaallah. Sok gitu. Opik. La ilaha illallah, aing neneangan tadi. Kunyukna teh ieu. Dunungan aya ka dieu bieu ngomong ka aing kudu beres saminggu ieu, kumaha ieu. Lain kala-kala daglodog teu pararuguh. Tah cai ka dieu tah garing ieu.
Sayan bro. Astagfirullahaladzim, eta kitu wae punita. Siapa? Sok, dengar, obet. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Nah, geuningan kaset caang itu nama. Kosok tak ilaha illallah. Aing ari pang dibanjurkeun kana beungeut aing mah teu kumaha ieu. Hah, ari pang di aing ditamasan. Aduh, maksud aing ada ieu caian. Mangga saloba teuing caina. Aduh, aing. Udah, sing Eli atuh sia teh mangga sia loba teuing cai. Aduh, aing. Yo, aya naon sih yo? Biar, biar sia. Biar aing mah. Naon nu dirasa si kunyuk teh sia. Pi. Si kunyuk. Naon nu dirasa ke minta jelema kitu goblok? Aduh, bos, abi ogenan bingung ya kalau dipenta cenyayan ieu saeutik adukan pedah garing kalau ka ditamasan urang. Uranan. Ayeuna nih kakang banjur. Bener aing banyu-banyu ieu. Aing kata ngaran si budak Nisa. Saha si eta ngaranna si Jejen saha? Si Jejen eta teh. Kunyuk kitu we ditita tuh dah. Nepikeun ka baraseuh kieu aing keur gawe. Yo, bos, tadi nama lain masalah heuh. Urang teh karunya, bos. Kamanehna teh karunya aing sing demi luntang lantung geuningan hayang udut nyangan nempok kuntung batur kakarek rada panjang kene dipulung deng urang teh watir mantap ku abi diajakan ka dieu heuh watirna mah tina gara-garana mah pamajikanana kabur bos eta teh dipugu-pugu ujug-ujug indit we. Oh, ai kitu mah kaharti pik. Rada teu cager pik. Aing mah kaharti ai kitu mah pik. Heeh eta masalahna mah. Oh, masalah gaji. Yo, gaji urang can dibayar ku si Opik. Pik, sing karunya tuh eta teh jalma ku pik. Sia mah ulah kitu-kitu teuing manusia kieu-kieu ge hayang karmo sia. Ke. Nah, ya ipang jadi kalah nguruskeun gaji. Aing mah aneh lieur jalma teh. Ah, bener sia mah dasar budak heueuh ceureun dilorek ku aing ya ku satum geuranan. Ai sia aing mah lain nguruskeun gaji sia kerep teuing ah. Setuju Bang Pik. Ah, gitu. Sama heula tuh. Ya, ayo bos ah, Pik. Gaskeun oh, setuju eta tah bener gitu. Setuju cenah dulu pik. Naon nu dirasa eta naon nu kadengena kitu nanti teu aya ngerengang makana ceulina eta. Pasti nu Ngajak kasalaman ka abi bos. Aing mah lieur